Dia biasanya perbandingan mana? Indonesia versus Thailand. Tapi nu akhirnya Indonesia versus Indonesia melawan tim Mes A dan tim Mes B. Sana jangan butuh ngebura rayut ke. Ya nu penting mah kesang, nu penting semangat. Ambil tengerakeun bisa aya nu ngajak tanding yang urang Indonesia teh. Butuh ngaburayut tapi semangatnya lanjut. Untung teteh menang pabriknya gede, fasilitas nate, olahraga nate lumayan, ayah basket, ayah poli lapang poli, ayah jogging track. Ya biasanya di dia teh lapangan itu sok dipakai event acara ulang tahun pabrik. Yo kabe kudu nyertakeun tiap bagian, kudu nyertakeun peserta kontingen yang olahraga. Sak lantai teh aya genep line atau genep bagian. Beda mandor. Mandor teh kate ngiringkeun, tiap mandor kudu ngiringkeun sajalma. Jadi dia olahraga anak kabeh ya. Di pucal ieu teh unggal puting rame bae. Biasana mah Indonesia jeung Thailand, Thailandna nuka kamarana cara peun meureun. Tapi ka isuk biasana mah rame. Iya. Kokina tah. Koki. Gayana bae eta geus komplit gayana mah. Sepatu pucal. Pak teh jadi penonton, jadi supporter. Hendrik mau ngobrol bola, mau perk musuhnya. Ternyata musuhnya menangkap. Iya, tendang. Lawan. Iya, ternyata melepas tenaganya. Penonton apa penonton aja. Ayo supporter. Kiper bayaran. Kiper bayaran. Pelatih. Pelatih bayaran LM ya. LM sebungkus sih. Iku dicakentin diwangen iku. Itu iki. Wong iku, iku apa wanina di luar apa itu. Di mangan celok luar agak cerah. Tapi salut lah. Ayo wayahna weureu-weureu, ayo wayahna. Wayahna olahraga olahraga. Iya, lempohin. Rek ganti pemain. Ya Edwina Mojane Indri. Ngarana teh sugeng dalu apa sugeng rawuh apa sugeng anjing. Ya enggak rek ganti tenaga tua. Rek ganti pemain tenaga tua. Ini diganti sama yang tenaga lebih tua men. Nah.
Wah, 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 wah.